tujuan minggu kemari ieu teh niat. Nah, jadi niat mah kudu dina hate adapun talafuz eta mah sunat jeung ngomandoan ya, nulungan ya, ngabantu agar apa yang kita ucapkan teh nanti bisa masuk ke hati ya. Tapi belajar nah itu teh tong kahayohan belajar. Jadi nanti mah kudu geus bisa qasdu gitu ya. Nah dina pelebah qasdu kamari kan berbagai macam pendapat, ada kudu muqarinah hakikiyah, ada yang membolehkan muqaranah urfiyah. Jangan menyebabkan karena harus muqaranah hakikiyah atau muqaranah urfiyah menyebabkan kita malah justru jadi was-was gitu ya. Bahkan disebut-sebut dengan muqaranah urfiyah justru ya bisa dijadikan sebagai penangkal kewaswasan kita. Dua hari yang lalu ya saya tersambung dengan grup diskusi ya, di TikTok ya, grup diskusi. Nah kebetulan yang di grup diskusi itu sedang membahas masalah niat. Budak ngarora unggul dengan pala linter, dan ternyata itu satu keluarga. Nuka hiji lahir tahun 87, nuka dua lahir tahun 80, nuka tilu lahir 82. Jadi baru rak keneh eta teh ya. Dan di dalam ada 8 hijinya. Nah, iman 87, 80, 82. Satu keluarga satu keturunan gitu ya. Mereka sekolah formalnya hanya sampai dengan MTS ya. Ngaji bersama orang tuanya dari mulai ya sekitar usia 5-6 tahun sampai MTS ngaji dengan orang tuanya. Setelah itu ngajinya itu ke Manonjaya. Setelah di Manonjaya kemudian mereka tabarukan, ada yang 40 hari, 5 hari, 50 hari di pesantren-pesantren besar lainnya. Nah ini luar biasa. Nah ternyata terkait dengan, karena kebetulan di dalam grup diskusi itu ada yang bertanya tentang waswas. Salah satu dari 3 orang itu alumni waswas. Salah satu dari yang 3 itu, yang nomor 2 yang lahir tahun 90, alumni waswas. Nah itu ternyata setelahnya disimpulkan, setelahnya mendapatkan penjelasan dari guru-gurunya bahwa kan disebut-sebut bahwa orang yang was-was itu berawal dari pengetahuan yang dia miliki. Ya, betul berawal dari pengetahuan yang dimiliki, tetapi didahului oleh ketidakmampuan mengolah hati. Jadi disimpulkan bahwa was-was adalah penyakit kejiwaan. Nah, sehingga kenapa yang anak yang kedua ini was-was? Karena ternyata uaknya juga was-was. Ya. Nah, uaknya juga sampai uaknya mah datang ke psikiater. Setelah datang ke psikiater, alhamdulillah sembuh dari was-wasnya. Ya. Saya cerita was-wasnya kalau di wudu ya, kelas 1 SMA selesai. Kalau di sholat sampai sekarang juga kadang-kadang masih ada. Kalau di sholat gitu ya. Kalau mereka yang 3 orang itu menyebut itu adalah sebagai penyakit kejiwaan ya diakui ya. Karena kadang-kadang asa tegeuna. Nah, saya menceritakan ini agar bapak-bapak tidak was-was. Bukan begini, ada paparhan oke, cenah masih kan was-was, semua orang jadi was-was. Ulah. Kalau yang memang sudah mantap dengan qasdunya, saat Allahu Akbar itu ada qasdul fi'linya, ada ta'yinnya, ada fardiyahnya untuk sholat-sholat yang 5 waktu ya, sudah cukup ya. Nah kemarin mau hakikiyah mangga, dari mulai A-nya lapan Allah sampai Ro-nya lapan Akbar ya, kita semuanya bisa merangkaikan kata itu di dalam hati kita, itu bagus ya. Tapi kata Imam Rabi'i cukup di awal saja ya, bahkan cukup di akhir juga nggak apa-apa ya. Jadi itu kudu pas A nawaitu usolli, pas bar lillahi ta'ala, tidak mesti begitu. Jadi pas nawaitu Allahu, baru Allahu, setelah selesai dari nawaitu sampai lillahi ta'ala teh naon ya. Nusok jadi was-was sok ngabanding-bandingkeun, ngimbang-imbangkeun, kudu pas antara A sampai bar, dari nawaitu sampai lillahi ta'ala. Padahal tuh kudu gitu ya. Kita harus berusaha sempurna,
tetapi orang ulah egois ngandalkeun karena kesempurnaan. Ya. Jadi berusaha apa sempurna mah enggak, ya. Berusaha untuk lebih baik harus. Tetapi ketika kita tidak mampu menjadi lebih baik, nu baik teh heula. Gitu ya. Tapi harus terus belajar gitu ya, agar apa yang kita lakukan itu bisa jauh lebih baik lagi. Kemarin sudah sampai ke dalam masalah takbir. Ya. Disimpulkan kemarin bahwa takbir itu mencakup 16 syarat dan 6 sunat. Yang syarat sudah disebutkan, ya. Mulai dari yang syaratnya itu mulai dari, ya, kita membaca takbir itu harus mendatangkan semua huruf sambil dalam keadaan berdiri. Jadi Allahu Akbarnya itu harus dilakukan sambil berdiri bagi orang-orang yang memang sholatnya itu mampu dilakukan dengan cara berdiri. Sampai yang terakhir, ya, yang ke-16-nya takhiruha fil iktidai an takbiratul imam. Kita disyaratkan ketika kita menjadi makmum membaca takbir itu setelahnya imam selesai membaca takbir. Ya, omat ulah miheulaan imam can takbir, imam ke komando kene, ya, urang geus Allahu Akbar. Ya, ulah, ya. Jadi setelah terdengar bunyi barnya lapan akbar oleh imam, baru kita takbir. Nah, tadi kan ada kalimat terakhir, begitu kita dengar barnya lapan akbar, kita langsung membaca takbiratul ihram. Ini terkait dengan sunat-sunat yang ada dalam membaca takbir. Nah, sekarang wasunanu dan yang disunatkan, sok distirian kemarin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Baris ke-8 dari atas. Yang tengahnya. Wasunanu dan disunatkan idrajuha bisur'atin. Baik bagi imam maupun bagi makmum disunatkan bersegera, bersiap-siap untuk takbiratul ihram. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Sawu suku pakum baina tasbihata suku bin iqamati shalah. Beres komando tina imam, siap-siap. Imam dan makmum bersiap-siap untuk melakukan takbiratul ihram. Tu kudu ngobrol heula. Kong bari nanyakeun harga kambing heula sagala rupa, mah sapi sagala rupa. Ari kamari rubah heno eta sapi teh geus lakuncan, teu kudu, ya. Lamun geus siap salat, ya, langsung siap-siap untuk melakukan takbiratul ihram, baik bagi imam maupun bagi makmum. Yang kedua, wa mubadaratul ma'mumi biha bi ayastagila biha akiba taharrumi imamihi min ghairi waswasatin, ya, zahiratin. Nah, yang kedua, segeralah melakukan takbiratul ihram sekiranya makmum fokus akan melakukannya tanpa disenterai waswas setelah takbiratul ihramnya imam. Jadi setelah imam selesai setelah imam selesai takbiratul ihram, Allahu Akbar cek imam, segera makmum untuk melakukan takbiratul ihram, ya. Makmum fokus, abaikan, cuekan, kata Buya Yahya gitu kan ya. Kalau waswas cuekin saja gitu nya. Kurang tak asa keuna apa asa keuna sampai takbiratul ihram teh geus keuna lah. Danya Allahu Akbar, ya. Imam Allahu Akbar, urang langsung siap-siap Allahu Akbar, langsung mengucapkan takbiratul ihram, ya. Mubadaratil ma'mum biha ayastagila. Jadi kita tuh harus menyibukkan diri, konsentrasi, ternyata fokus, ya. Kita harus fokus, begitu imam selesai takbiratul ihram, segera kita lakukan takbiratul ihram. Nah, gitu nya. Yang ketiga, wal jahru. Betul? Wal jahru biha lil imami bihaisu yusmi'u, ya. Bihaisu yusmi'u, meredenge. Ya, man khalfahu liyubaddaru bitakbirihim akibahu. Nah, jadi gini, ya, buat imam, ya, ucapkan takbiratul ihram itu dengan keras agar makmum bisa mendengarkan takbiratul ihram imam.
imam mah ulah pelaya-pelaya. Allahu akbar. Makmum teh ngadengekeun, cek makmum teh ieu teh geus takbir atawa encan. Ya. Cek makmum teh teh urang ngopi ieu makmumna. Jadi kudu Allah kayak Pak Kiai. Allahu akbar. Ya, kalau saya kesiangan subuh, saya masih jalan di situ takbiratul ihram ini kadang-kadang ini atoh eta lamun Allahu akbar. Beda lamun geus wadduha walai, waduh geus gawat ieu mah. Kaburu moal nepikeun ka dieu. Tapi lamun hal ataka haditsul ghasyah laun leumpang oge. Hal ataka haditsul ghasyah gitu ya. Kieu kabar ada nasib sok kaberangan. Kaberangan ya salatnya. Ya Allah, tapi ini bukan pembenaran ya. Ieu mah ngaleleceh diri sorangan, ieu mah ngaleleceh diri. Ya. Gitu aja. Alarmnya bagus lah. Ya? Mudah-mudahan alarmnya bagus. Laras bagus bener Pak gitu ta. Nah, gitu ya. Jadi buat imamah disunahkan takbirnya itu terdengar oleh makmum. Gitu nya. Naon ari nu sok disebutkeun teh ngaranna teh lamun imam takbir nu di tukang Allahu akbar ngaranna teh bukan mutawib nah ngaranna teh nya disebut teh Bilal nya disebut Bilal tapi naon ada nama yang ini nah eta lah disebutkeun Bilal nya lah karena gampang Bilal ya jadi sok aya Allahu akbar ya man tapi eta ge kade ya lamun ukur ngabejaan unggul bisa ngabatalkeun karena sholat namun ukur ngebejakeun unggul tapi kudu aya zikir gitu ya kan kita urang mah dina patul muin aya lah eta engke ya lanjut nah kebarang anak kaopatnya wajazmur ra'i min akbar ya betul itu yang keempatnya menjazmkan ro-nya lapan akbar sunnah cenata Allahu akbar berbeda khilafan di jam'in mutaakhirin ya tab'an libni Yunus fa innahu aujabahu. Nah beda deui dengan pendapat ulama-ulama mutaakhirin karena mengikuti pendapatnya Ibnu Yunus fa innahu aujabahu. Cek Ibnu Yunus mah wajib lah mensukunkan lapan akbar, mensukunkan rokna lapan akbar teh wajib. Ya, kalau dalam kitab ini disebutkan sunnah, ya, mensukunkan roknya lapan akbar, gitu. Yang kelima, ia dipikirkan kayak lagi, can bisa nyebutkan yang kalimat teh. Wa addamu tasdidi ro'i dan tidak mentasdidkan rokna lapan akbar alal mu'tamadi ya menurut kaul yang dijadikan sandaran mu'tamad khilafan li ba'dil ulama berbeda dengan pendapat sebagian ulama fa innahu sturito dzalika sesungguhnya ya mentasdidkan roknya lapan akbar itu disyaratkan kayak nu tiasa pan disyaratkan ya sebagian ulama mensyaratkan mentasdidkan roknya lapan akbar ya kalau di dalam kalau di sini ya ada mutasdid itu termasuk sunnah ya jadi Allahu akbar ya ada mutasdid sekarang ada pendapat yang lain membaca tasdid itu disyaratkan so kayak nutus tiasa praktek mentasdidkan lapad roknya akbar lamun dibarengkeun jeung nya sukun nya tasdid ya tabat yada billahi wa tab nah kumaha tah ayeuna takbir Allahu akbar nah eta can bisa nepikeun ka ayeuna ge praktekna Allahu akbar gitu kumaha lamun ieu disyaratkeun ya urang mah make anu ieu lah nu sunat teh nya ada mutasdid teh urang mah ada mutasdid teh sunat jadi Allahu akbar teu kudu Allahu akbar gitu nya bisa kitu tah anu sebar di tasdid teh kumaha nepikeun ka ayeuna oke can paham kumaha nasdidan rokna lapat akbar dina waktu membaca takbir di mana
menurut sebagian ulama itu adalah syarat. Ya. Kalau syarat berarti kudu dilakukan, ya. Karena mata tawaqqafu fihi syaratu salah wa laysa minha, walaupun itu bukan, ya, bukan berada dalam sholatnya, ya. Neta lah, mudah-mudahan we orang sadayana di papasieun pahamnya. Yang keenam, waraful yadaini indaha, ya. Saat takbiratul ihram itu disunatkan untuk mengangkat tangan. Sekali lagi disunatkan untuk mengangkat tangan. Kalau bahasanya disunatkan mengangkat tangan, ngajelepeng kieu ge teu naon. Digolerkeun. Jadi Allahu Akbar. Nah, ada campur-campur misalkan ini. Allahu Akbar. Campur-campur. Tapi ari ngambil pendapat mazhab lain itu harus satu qodiyah, harus satu paket. Namun dina salat takbiratul ihram Syafi'i, maka nyimpen ieu nage kudu Syafi'i, kudu saqodiyah gitu nya. Ulah campur-campur ke talpek komo. Wudu Imam Maliki, ya, salat Imam Syafi'i, ya, engke dina pelebah maca naon tahiyatna make imam saja deui gitu, ya. Tah teu saqodiyah. Tidak satu paket. Nah, pelebah ngangkat tangan ya memang berbeda-beda. Ya. Aya anu hadzwa mankibai Allahu Akbar. Aya anu hadzwa uzunai dibalik, ya. Hadzwa mankibai ini, ya. Aya hadzwa uzunai. Mangga. Ya. Kemudian nanti saat menyimpan tangan ada yang al-wad'u, ada yang al-qabdu. Ya. Ari wad'u mah disimpan tangan kanan di atas kiri, ya wad'u. Ari al-qabdu mah dicepengan. Nah, ngan ardina surah nama kelingking bertemu dengan jempol atau dengan jari manis atau dengan tengah atau di telunjuk. Saya mah tidak ada yang cukup semuanya. Pakai jempol, pakai teh cukup tapi hadana yang geus gitu nya. Jadi mau al-qabdu mangga, mau al-wad'u mangga. Nah, kemudian posisi tangan setelahnya berada di sini, Imam Syafi'i dan Imam Maliki bahkan jumhur ulama, ya, jadi ala sodri teh bahasanya teh di sieun dia. Jadi lain di dia, tapi di dia. Ya, ala sodri itu di atas dada, di bawah dada, di atas pusar. Ya. Nah, kalau Abu Hanifah dan Imam Hambali di bawah pusar. Nah, yang di bawah pusar Abu Hanifah dan Hambali, pegangan tangannya melakukan digunakan dengan cara al-qabdu. Nah, ini menunjukkan bahwa kita itu, ya, at-tadzallulu wal khudu'u, ya, merasa hina, ya, dan merasa apa istilahnya handap asor, ya, di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tawadu di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita itu merasa tidak ada apa-apa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mata kieu cenah. Ada lagi yang berpendapat di antaranya Syekh Utsaimin yang dibenarkan oleh Albani, ya, yang disebut al-sadri tanya di dada di dia. Ya. Nah, para ulama memberikan komentar lamun di dia teh asa sombong gitu. Nah, beda tuh da gaya nage coba. Lamun anu di dia jeung anu di dia. Lamun nu di dia mah ya urang contohkeun, da sok sapaket. Lamun orang sholatna kieu ya al-qabdu terus di bawah pusar, ya. Da heser kieu teh pasti kieu ya atau di dia. Tapi lamun orang kieu di dia coba, ya. Da rata-rata kararieu teh gayana oge. Ya. Ya, lamun sholatna orang di atas dada model kieu. Ya, gitu ya. Makanya para ulama terdahulu, ya, Imam Hanafi, Maliki, Hambali, ya, kemudian Imam Syafi'i, ya, bahasana pernah
yang menunjukkan ketawaduan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Di hanapeun dada, di bawah pusar, jeung di atas dada akan menimbulkan reaksi yang berbeda ya. Kemudian yang di bawah dada di atas pusar itu ada yang bergeser ke kiri. Ya. Nah, mangga teu naon ya. Non panggak lah teman saya ya. Mana dugikeun kana naon. Nah, atasnya segitunya. Oke. Beres tah pasunatan sareng syarat anu genep belas, sunat anu genep anu dilakukan dina waktu takbir ya. Mudah-mudahan ararenget keneh ulah Allahu akbar, ulah Allahu akbar ya, ulah Allahu akbar, Allahu akbar lah nya udah belas di antara eta terus disebatan kenari nya. Salajengna asalisu al-qiyamu bil fardi. Yang ketiga ya, yang menjadi rukun sholat, ini kita kan sedang berbicara tentang rukun sholat ya. Yang termasuk rukun sholat itu berdiri bil fardi dina sholat fardu lil qadiri pikeun jalma anu kawasa alaihi kana sholat fardu walau muadatan, walaupun sholatnya muadah, au sholatu sobiyin, atau sholatnya sholat budak. Nah, hari kamari anu sholatu sobiyin teh naon? Ya, si sobi ya. Nah gini, wayanwi al musallil mukallaf al fardiyata fil fardi payak sidu kaunu sholati fardon litamizi anin nafli walitamiji an dhahri sobi. Nah, ari eukeur sobi mah dina pelebah niat manehanana teu ngucapkeun fardo duhri oge teu naon gitu ya. Nah, lamun dina nangtung mah ya, dina nangtung ya dina berdiri ya, lil qadiri teh walau muadatan au sholatu sobi, walaupun sholatnya sholat muadah atau sholat budak keneh sholat lamun kaduga kalau mampu untuk berdiri ya. Ayo nama bisa nyontohkeun, bisa nyontohan nama kamari ningali Ustaz Muhajir ya, ketika mau bicara teh banyak pokok itu banyak hese sama dengan saya itu. Jadi oleh tina covid gitu, oleh tina covid ya. Jadi anu rek diomongkeun teh geus aya di mulut. Tapi naon ngomongkeun teh? Pasca Covid kurang lebih 2 minggu 3 minggu setelahnya dari rumah sakit ya. Ngaji Quran oge aya aturan beberapa huruf poho ngucapkeunana. Maka saya sampai nangis ya, sampai nangis. Nah, itu aduh nyaho eta teh misalkeun tapi harus ngucapkeun teh naon ieu teh nya. Jadi memang koneksi teh rada telat gitu. Maka kemarin dengan Ustaz Muhajir asa ka urang sorangan gitu nya. Ngan lamun ditinggali dina frekuensi Ustaz Muhajir lebih parah dibanding saya. Jadi kamu kata masuk lobang akhir teh eta tina sesa Covid ya. Tina sebada Covid teh bah ya. Janten ningkat pohon teh. Ningkat pohon teh nya. Ya mudah-mudahan wadah kapayun teu pohon deui lah, pohon deui nya. Akhir maki awal gesok pohoan tambah-tambah karena aku kopi yang beki-beki we gitu nya. Oke, lanjutkan. Warabi'u ya. Oh, bacanya. Wa syurutuhu al-i'timadu ala qaddamaihi au ahaduhuma. Oh, kitunya. Jadi ditancapkeun ditagenkeun ya. Naon nya ditagenkeun nya. I'timad teh arti bahasa Indonesia naon? Iya, ditegakkan ya. Ala qadamaihi. Dua keuneu, da berdiri teh ieu ya. Tapi teu naon hiji oge, tapi rek naon. Pakai jeung-jeung ge segala rupa.
Ieu masih diana gambaran lamun jelema nu boga sukuna hiji. Jadi termasuk qadir gitu, termasuk kawasa ahli pateni mah ulah jag-jag keneh suku dibere dua ke salat Allahu Akbar. Siga diseterap wae nya dengerjakeun PR ke SD baheula zaman angkatan urang siga Ustaz Ridwan teu ngalaman. Lamun ngalaman keneh nya lamun teu ngerjakeun PR teh disetrap. Sigana abah ngalamannya terapah teh ngalaman. Da abah mah sigana zaman guru tukang nyeterapan murid. Atawa kieu dititah asup sakola ge dititah kieu lah. Lamun can nepi mah can bisa asup. Umur geus 12 tahun can bisa asup da pondok leungeunna teu bisa asup sakola eta. Moal ditarima eta. Masyaallah nya dongeng zaman baheula. Ras. Atau salah segitunya. Ayeuna ieu nu rame deui ieu. Sabab ieu ari nu memang anu di dalam kepa dina Fathul Muin kayaknya bakal ketemu nganteung ngirahannya da 4 minggu sakali dia leuwih kadang-kadang 2 bulan kakarek panggih deui di Fathul Muin teh. Ar-rabi'u qiraatul Fatihah, yang keempat adalah membaca Fatihah. Nah, bil basmalati jeung bismillahna, wa tasdidati jeung tasdidna, wa mualatiha jeung tuluy-tuluyna, wa tartibiha jeung tartibna, wa ikhrajul hurufi min makharijiha, mengeluarkan huruf tina makhrajna, wa adamul lahni dan tidak ada cadel galak ya, al mukhilli yang merusak bil makna kana arti, wa yahrumu jeung haram Allah nu cadel alladzi lam yahul anhu teu ngarusak walan tabtulu sareng teu batal. Jadi cadel teh haram tapi teu mata ngabatalkeun kana salat. Haram sih haram tapi teu mata ngabatalkeun kana salat. Ke urang runtut hiji-hiji. Ya. Awas. Kamari dina sapinah tasdidna Fatihah geus disebutkeun. Bahkan tasdidna Fatihah lamun teu dibaca tasdid maka hilang satu huruf Fatihah. Sementara wa mura'atu hurufiha termasuk syarat maca Fatihah. Jadi lamun dina Fatihah aya kalimat ayat-ayat anu kudu make tasdid, baca jeung tasdidna. Ya. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina ulah siratal ladina ya, tasdid anu aya dina huruf lam kudu dibaca. Ar-Rahmanir Rahim tasdid anu aya dina lapad ra kudu dibaca, anu aya dina huruf ra kudu dibaca. Ulah Ar-Rahmanir Rahim, ulah Alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim, berarti hilang satu huruf eta. Nah, lamun teu dibaca jeung tasdidna. Wa mualatiha. Nah, ieu mualah kan teh. Meluruskan lagi penjelasan-penjelasan yang telah dilakukan kemarin. Awas. Ulah ya. Kaselang jangan terseling dan terselang teh. Kaselang teh naon? Ulah kaselang ku dzikrun ajnabiyun, dikir yang lain. Lamun make bahasa Fathul Muin, lamun kaselang teh aya nu ngabatalkeun kana mualah, aya nu teu ngabatalkeun kana mualah tapi kudu balik deui. Uidzuha. Ya, ayeuna contoh ieu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Tidak ada kaitan zikir yang barusan dengan Fatihah. Maka lamun urang maca nu dieu ya kudu dibalikan deui Fatihahna. Ya, kudu dibalikan deui Fatihahna. Ya. Kumaha lamun urang keur maca Fatihah? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Imam waladhdallin. Urang amin seperti dina salat tarawih ya. Maka
lanjutkeun we ihdinas siratal mustaqim. Naon sababna? Sabab kieu ye dina Minhajul Qawim disebutkeun lamun urang nyaho ya yen imam teh gancang bacaanana, lamun urang teu maca Fatihah nyandingan imam membarengi imam, maka orang mual, maka orang naon istilahna mual sempet maca Fatihah. Man lam yaqra bi Fatihah la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab, kena kan ayat eta ya. Jadi lamun urang tah cicing we komo bari jeung ngobrol heula mah pas imam maca surat sekarang Allahu Akbar maca Fatihah teh kaburu. Nah ieu mah urang ti awal nyaho imam eta teh sok cepet bacaanna, urang teu maca Fatihah teu kaburu maca Fatihah ya. Nah lamun urang nyaho imam teh bakal lamun urang salse teh bakal teu kaburu maca Fatihah, maka teu jadi salatna. Mata maca Fatihah teh imam alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim, urang alhamdulillahirabbil alamin. Nah pas urang ieu kana na'budu wa iyyaka nasta'in, imam moal dolin amin we heula. Nah kasalam ku amin teu naon gitu ya. Naon sababna? Sabab eta amin aya kaitanana jeung Fatihah. Kumaha lamun kieu? Allahu Akbar maca Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haji alhamdulillahirabbil alamin. Nah, alhamdulillahirabbil alamin teh lamun dina Fatihah ayat kedua ya. Tapi eta alhamdulillahirabbil alamin anu dibaca henteu terkait dengan Fatihah, tapi terkait dengan jelema anu bersin. Maca alhamdulillah ketika bersin adalah sunat walaupun ketika sholat ya. Tetapi lamun orang maca alhamdulillahirabbil alamin ketika sholat ya, pan tadi kan iya kana na'budu wa iyyaka nasta'in, maka fa'idzuha ulangi deui maca Fatihah ya. Eta imam maca alhamdulillahirabbil alamin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, haji alhamdulillahirabbil alamin ya, Pak Kiai alhamdulillah Pak Kiai, maka kudu diulang teh Pak Kiai ya. Fa'idzuha. Nah, di tukang Pak Teddy yarhamukallah. Lamun Pak Teddy maca yarhamukallah, ya kudu pinter bermain domir. Lamun macana yarhamukallah, maka lain mualahna anu batal, tapi sholatna batal. Tapi kudu yarhamuhullah ya. Jadi domirna kudu yarhamuhullah, ulah yarhamukallah. Nah gitu ya. Jadi lamun yarhamukallah mah batal, lamun yarhamuhullah mah ulangi deui